Mun Kangjeng Nabi kapungkur kantos calik na modelkeun kumaha. Nah, ketika kita tahu bahwa duduknya Kangjeng Nabi itu seperti misalkan kieu, nah itulah kita itu menduduki sunahnya Kangjeng Nabi. Lamun Kangjeng Nabi kantos ayeuna barang mam na Kangjeng Nabi modelkeun kumaha, ketika kita meniru Kangjeng Nabi, nah kita itu melakukan sunah. Itulah yang diartikan dengan sunah. Jadi sunah itu sesuatu yang pernah dilakukan oleh baginda Nabi, dan sesuatu yang pernah dilakukan oleh baginda Nabi ketika kita ikuti, ketika kita contoh, lamun kurang ditiru, kita jadi pahala ganjaran. Sakali ngalaksanakeun pada bulan Kangjeng Nabi dilipat gandakan ke Allah jadi 10. Di Al-Qur'an jeung dina hadis banyak dijelaskan bahwa satu kali melakukan ma'ruf atau kebaikan terutama di dalam sunnah, maka itu dijadikan satu dalam kali dalam jumlah 10 lipat. Nah itu. Jadi apa-apa saja yang pernah dilakukan oleh baginda Nabi itulah sunnah. Jangankan nikahnya, jangankan duduknya, asup ka WC-na, ka sare-sarena, ka bangun-bangun tidurna, ka lempang-lempangna, bahkan hingga sampai rambut modelna kumaha Kangjeng Nabi, ketika kita tiru maka itu jadi sunnah. Nah itu jadi sunnah Kangjeng Nabi itu tidak cukup berhenti sampai melakukan sholat. Banyak sunnah Kangjeng Nabi, seperti contohnya kita meminum sesuatu atau memakan sesuatu gunakan tangan kanan. Karena diberitahu oleh Kangjeng Nabi, siapa orang meminum atau memakan dengan menggunakan tangan kiri, ingatlah bahwa setan itu ketika makan dan minum menggunakan tangan kiri. Nah itulah. Nah ketika kita tahu bahwa Kangjeng Nabi melarang, membatasi dalam sikap minum atau makan harus menggunakan tangan kanan, maka hendaknya kita sebagai umatnya jangan meniru perbuatan selain daripada yang dianjurkan. Kenapa? Karena sudah dijelaskan bahwa minum menggunakan tangan kiri teh setan yang masa. Nah, contohnya seperti ini. Ini kan tangan kanan ya. Beneran kira haus contoh. Ya. Ketika kita meminum atau melakukan apa saja, setelah tahu bahwa Rasul itu seperti itu, dipahalaan ku Allah, diberi ganjaran ku Allah. Tapi lamun nyaho, ari teh nyaho mah mau diberi pahala. Beda anu nyaho jeung henteu kumaha? Beda anu nyaho jeung henteu kieu. Mun anu nyaho mah ketika kita meminum dengan menggunakan tangan kanan pasti di hatenya ada goresan. Oh, berarti gambaran seperti Rasul teh kieu nginumna. Pasti gitu. Kenapa mesti begitu? Karena jangankan kita umat muslim, jangankan umat Islam, jangankan kita yang mengklaim sendiri, mengakui sendiri bahwa ingin sekali diakui umat baginda Nabi, menginginkan dicintai oleh Rasul dan kita cinta pada Rasul. Orang-orang kafir, orang-orang Yahudi, orang Nasrani, non-muslim, itu mereka itu sama suka minum dan suka makan. Terkadang juga mereka itu menggunakan tangan kanan cara minumnya. Tetapi mereka itu tidak mungkin merupakan daripada bagian umat Kangjeng Rasul Muhammad. Kenapa? Yang membedakan itu di hati. Nah itu, makanya ketika kita meminum dengan menggunakan tangan kanan, itu harus tahu bahwa ada anjuran Rasul, dicaram ku Rasul, tong sok minum atau nyatuan ku tangan kiri. Alasanana setan sok ngagunakeun tangan kiri, maka Rasul itu menganjurkan dengan tangan kanan. Nah, di samping itu, agar supaya kita beda dengan setan, nah lakukan minum dengan cara sebelah kanan untuk perbedaan kita dengan setan. Tapi lamun keur ngabedakeun jeung kafir, apa itu? Karena kafir kan terkadang minum make tangan kanan, daan make tangan kanan. Nah, perbedaan kita dengan kafir itu adalah hati. Maka ketika kita meminum dengan menggunakan tangan kanan, di hati kita harus ada Nabi, harus ada Rasulullah masa. Jika tidak seperti itu, lapor pegawaian orang. Ini kan pegawaian enteng, kamu bari haus boleh enteng pisan eta mah. Disejak malah. Ini seperti ayeuna ya Bang, kebenaran masa ada hausnya. Ini contoh sekaligus untuk menunjukkan bahwa Rasul itu seperti ini. Ya seperti ieu lah Rasul. Rasul saat minum seperti ieu. Teu aya bedana, teu aya. Apa percis yang seperti itu? Percis Rasul seperti ieu. Nah, dengan cara pertama, satu, Rasul itu ketika minum baik satu gelas ini, iya gelasnya mungkin terlalu gede atau terlalu kecil. Kalau zaman dulu memang ukuran-ukurannya arah-arah masa. Jadi yang dianjurkan ku Rasul itu adalah meminum dengan tangan sebelah kanan dan cara minumnya pun minimal harus 3 kali. Jadi pertama itu sekali modern bieu. Kaduana leuit deui. Katilu leuit deui. Haus ongkoin. Nah, apa faedah dan hikmahnya? Setiap pelaksanaan yang Rasul lakukan itu mengandung 2. Dalam arti kandungan yang pertama positif, kandungan yang kedua adalah negatif. Kandungan pertama, kenapa Rasul menganjurkan 3 kali segupan napas di luar? Karena ketika kita minum
sagelas kieu disakaliguskeun akan terjadi negatifna dua dampak. Minimal dua dampak akibat daripada nginum disakaliguskeun, dua dampak penyakit. Nu hiji penyakit hate busuk. Mun ayeuna mah bahasana, masan meureunna hate busuk teh. Mun ayeuna mah kanker hati. Nu kadua perut buncit. Sehat tapi perut buncit. Mun ayeuna mah cacingeun, mempadlan. Nah, ku Rasul dibejakeun ketika nginum satu gelas ieu disakaliguskeun, dampak negatifna bakal hate buruk, boga hate kanker hati dan juga perut kembung. Meureun ari perut kembung mah disebutkeun zaman ayeuna mah penyakitna penyakit cacingeun. Nah, ketika kita sudah tahu hal seperti itu, tanamkan di hati kita bahwa nginum carana kitu teh nginum cara Rasul. Bagaimana carana? Carana mah kudu kitu we. Gambarkeun Rasul dina hati, aku cinta pada Rasul hingga sampai minumnya pun kurang diturutan. Biasakeun memang matak dina salat sok aya usoli teh eta teh supaya ngagambarkeun ngahadirkeun hate. Dan ngomongkeun usoli dina salat eta teh hukumna teh sunnah. Kitu kitu jadi masalah. Nah, seperti gitu akhirnya orang minum menggunakan tangan kanan itu cocok, udah sesuai dengan anjuran Rasul. Tapi ketika tidak ada hati goresan Rasul, bayangan Rasul teh seperti itu, maka gagal kecintaan kita niru nah Rasul minum seperti itu teh moal diakui ku Rasul. Naon sebab kafir oge minumna terkadang aya nu make cara nggunakeun tangan kanan. Nu paling gampang adalah ketika minum atau apa sajalah. Ini contoh minum aya nama. Ketika nginum kieu ke urang teh dina hate teh kudu aya demi cintaku padamu dina hate. Emang kudu kitu. Ieu mah lain lalagaan, memang kudu kitu. Jadi geus otomatis. Dan mun rek diomongkeun seperti gitulah. Seperti niat kan usoli dina hate itu aku salat gitu. Nah seperti kurang nginum teh dina hate kudu aya demi cintaku padamu. Gitu. Apapun akan kulakukan, minimal seperti gitu. Kalau udah biasa mah tuh udah diomongkan gitu. Tetapi setidaknya untuk belajar itu, apapun yang kita lakukan itu harus ditanamkan di hati. Setelah prakteknya benar, maka gariskan goresan di hati teh bahwa aku cinta padamu, melakukan ini karena Rasul gitu. Jadi melakukan gitu teh karena Rasul. Contoh dalam minum. Contoh deui, cek tadi Rasul mah bororaan nyontohan di dalam sholat. Sholat mah terlalu unggul. Jika memang ditiru itu sudah lengkap semuanya. Pasti Rasul sholatnya seperti itu. Jangankan ibadah sholat, jangankan ibadah puasa, jangankan ibadah haji. Mencontoh Rasul itu hingga sampai memasuki WC itu kudu cara Rasul. Makanya ulama mengatakan bahwa hidup kita harus cara Rasul, mati pun harus cara Rasul. Di antara mati cara Rasul kumaha? Di antara mati cara Rasul urang geus ngalaksanakeun nganting nyahueun ting henteu. Kata baginda Nabi, alaikum bisyabil abyan lial basaha ahyaukum ihyaukum. Cek Kangjeng Nabi, gunakan pakailah pakaian-pakaian yang berwarna putih. Lial basaha ahyaukum, dipakainya digunakeunana selama hidup. Rasul itu cinta kepada warna putih. Apapun itu keputih-putihan itu kecintaannya Rasul. Tapi lain keputih-putihan dina awak, kata mahapur. Ada kemudian awak mah hapur. Maksudnya pakaian. Apakah masuk WC urang sunnah cenah nggunakeun pakaian putih tetap masukna. Di bahasa nage tinggal lial bahasa ya hukum. Pakai warna putih itu selama kita hidup. Bahkan selanjutnya hadis menyebutkan kapinu biha mautakum. Nepikeun kalian kubur, oke, ketika mati harus cara Rasul. Gunakan pakaian-pakaian warna-warna yang dicintai oleh Rasul, karena Rasul cinta kepada pakaian putih itu sebab Allah mencintai warna bodas. Alhamdulillah masa di urang mah budaya di urang mah hirup urang osok make baju bodas dan memang gemar karena warna bodas. Dan bagian di urang oge termasuk di mana jelema nu maot sok dikapankeun ku warna putih. Apa hukumnya sunnah eta teh? Lain teh meunang nu maot dibungkus ku warna hijau. Gae sok video anu maot. Urang mah yang warna bodong teh jadi masalah gae. Doraka teh doraka ngan teh sunnah. Allah teh cinta. Warna hijau jeung warna pocongna hebat. Dan pocongna serem. Paduli teh itu jadi masalah, teu haram, teu dosa. Nah, itulah salah satu bagian daripada urang ngagunakeun warna-warna yang dicintai Rasul itu hingga sampai mati kita menggunakan cara Rasul. Kenapa mati dikapani dengan warna putih? Ngomongna eta sunnah Rasul tetapi keur hidupna urang masa hirupna teu cara Rasul.
Padahal mempang urang keur hirup sok berlaku, berbuat, sikapi apa saja yang dicintai Rasul, lakukan. Urang mah sebenarnya geus nyaho ieu teh. Bahwa Rasul seperti kumaha, sunahna seperti kumaha. Ngan sayang seribu sayang, di yaumul kiamah di akhirat aya jelema salatna kos Rasul, puasana kos Rasul, sagala rupana kos Rasul tapi teu disapaatan. Aduh. Coba bayangkeun. Inilah yang perlu kita gali. Aya nu berlaku hidupnya keseharian seperti Rasul, bahkan ke salat seperti Rasul, tapi di yaumul kiamah teu diangkat ke Rasul. Walaupun memang orang tersebut itu merupakan bagian daripada umat Rasul, tapi teu kasapaatan harita. Karena waktu harita dikisahkeun anu disapaatan tanpa hisab, bigori hisabin wal adabin 70.000. Tak ketika 70.000 Rasul mimpin orang tersebut nu arek diasupkeun ka surga tanpa hisab jeung tanpa disiksa heula, ngagorobok ditukangeun, "Ya Rasul, saya salat sepertimu, saya umatmu, saya puasa, saya berlaku sepertimu." Disampeurkeun ku Rasul teh memang jelema teh sok salat. Memang hidup di masa Rasul, memang puasa kos Rasul, apa-apa saja kos Rasul. Barang ditempona hatena teh eueuh goresan ngaran Kangjeng Nabi. Allahu Akbar. Walaupun eta umat Rasul, lain berarti eta jelema engkeuna bakal ka neraka, tapi minimal setidakna moal asup kana bagian golongan anu asup ka surga tanpa hisab. Ya mau tidak mau diproses heula we dihisab heula eta jelema teh. Nah, orang jangan sampaikan kan seperti itu. Kembali deui bahwa sikap Rasul yang wajib ditiru ketika kita menginginkan menjadi umatnya itu, ujung rambut hingga 11 dapal itu perlu diperagakan dan perlu ditanamkan di dalam hati. Jangankan sholatna ka asup-asup ka WC, maaf kata karena ini majelis mulia, ka ngising-ngising ku cara Rasul. Nya kumaha? Percuma urang sare ala Rasul, sholat ala Rasul, modal ala kafir. Atau sholat cara Rasul, sare molor cara kafir. Puasa cara Rasul, sholat cara Rasul, bergaya bergaul ala Fir'aun. Jika tidak lengkap seperti itu, arek kumaha urang diakuna. Sholawat digemur-gemur, baca sholawat terus dina hati, tapi tidak ada goresan di hati. Cinta ka Rasul, bayangan Rasul, itu tidak mudah untuk kita mengakui cinta saja. Orang cinta teh ka Rasul. Cinta teh ka Rasul. Cinta orang benar apa teh benar? Sungguh apa teh sungguh? Digajina palsu atau memang asli? Lamun dibejakeun, dibejaan aya kabar ye di Palabuhan Ratu aya awe geulis masan. Rek nanya ya ka Mang Padlan, di Palabuhan Ratu aya awe geulis bogoh teu? Wah edan. Piraku deui bogoh. Coba, di Palabuhan Ratu aya awe geulis mangadu bogoh teu? Oh, panca dengan nanya kudu kasih awan. Di Palabuhan Ratu aya awe geulis bogoh teu? Bogoh teu? Wah, bener can areli. Namukeun jika kita mendapatkan berita, walaupun memang berita itu kriteria model awewe lah nu geulis pan sanu teu bogoh. Sanu teu pasti bogoh, sanu teu bakal bogoh ka awe geulis mah. Tapi ketika kita baru mengetahui karak beja, aya informasi di Palabuhan aya awe geulis, hati-hati, jawaban Anda itu bisa menunjukkan kepada kebodohan. Awas asu'al nisful ilmi. Pertanyaan atau bertanya itu menunjukkan sebagian daripada pengetahuan. Lamun hayang ningali jelema pinter dan bodoh, tempo we gaya omonganana. Ngajawab atau mere jawaban atau bertanya itu menunjukkan bagian daripada pengetahuan. Di Palabuhan Ratu aya awe geulis, mun ditanya mangadu bogoh teu bogoh, salah. Kata-kata bogoh atau kata cinta itu tidak cukup sehingga sampai baru mendengar berita saja mus langsung. Emang bisa orang ketika aya beja karak geulis awewe di Palabuhan Ratu langsung suka, langsung cinta? Moal mungkin. Aduk-adukan oke. Moal walaupun kriteria kita, kriteria pada umumnya lelaki itu moal mungkin teu bogoh, tapi ketika tidak melihat can neureum mah mungkin bogoh ka kumaha ge. Haram jadah dipaksakeun moal lah ka kumaha ge. Kakak gelo jelema ge paling. Maka Mang Padlan hampura tadi jawaban Mang Padlan reuas eta jawabanna mun oke aing mah jawab. Tapi kenai mewakili orang-orang yang lain. Nah, lalu kemudian sikap yang paling baik, sikap yang paling hebat, yang paling efektif saat ketika kita mendengar atau aya informasi di Palabuhan aya awe geulis, sikap kita itu harusnya tenang dulu. Minimal di dalam hati ada dua.
Mun dibejakeun di palabuhan aya awe geulis, ditanya bogoh henteu lepeh. Diam. Jika ingin diungkapkan, jawabannya minimal seperti itu. Di palabuhan awe geulis. Nu bener sia teh dewek penasaran kan nu geulis. Hiji. Yang paling cantik, yang paling bagus seperti itu. Kalau pisan jelema disebutkan aya nu geulis itu aya langsung bogo, ira sia neuleuna. Di palabuhan aya baso. Ngeunah, hayang teu? Hayang, jawabanana. Mun hayang pantas, mun cinta mah teu pantas. Mun coba lamun kieu mah padahal di palabuhan aya baso ngeunah, cuma bareng heueuh ngeunah. Salah teu? Salah. Di palabuhan aya awe cantik, tong bogoh. Tapi yang harus kita tanamkan, yang harus tumbuh di hati kita jika otak normal, jika selera normal. Satu, pertama di hati kita itu harus ada rasa penasaran. Penasaran dewek mulnya, hiji penasaran. Kedua dilanjutkan mulnya, daekeun teu daekeun, rek kumaha wae carana, naon wae syaratna, apapun yang dia pinta akan ku gapai untuk mendapatkan cintanya dan supaya hidup dengan itu. Karena ida sakotul mahabbah, ida sohatil mahabbah sakotot surutul adab. Itu cek ulamana. Jika cinta sudah menggebu-gebu, jika cinta sudah benar-benar, maka apapun persyaratannya akan ditepis, ditendang. Itu cek ulama mah. Kullu ma yaf'aluhul mahbub mahbubun. Budak deui orang yang kita cintai itu sangat menyenangkan. Mun geus nempo eta teh dibelaan teh, can nempo mah rek belaan naon. Jadi pertama ketika kita tahu bahwa di palabuhan ratu aya awe geulis, sikap kita harus tenang, tapi di hati kita harus ada penasaran. Kedua harus ada ancaman. Kumaha we carana aing kudu beunang eta awe. Kabeneran pan aing teh jomblo mun bari teh laku-laku. Ada. Awan. Jadi harus kita kembalikan. Jadi berarti ketika kita mendengar orang biasa saja pada umumnya, lalaki hayang kanu geulis, mun karak beja mah tong sok gampang ngomongkeun cinta. Karena ketika kita memaksakan mengungkapkan cinta, padahal can euleuh, semakin gila Anda mengatakan cinta, semakin ketahuan bahwa Anda itu bukan orang yang sehat. Nah sekarang ki ayeuna urang cinta teh ka Kanjeng Nabi. Cinta ka Kanjeng Nabi. Moal aya jawaban jelema ketika ditanya cinta teh ka Kanjeng Nabi, henteu. Bisa jadi orang tersebut itu memeh ayeuna di ponis hatinya seperti apa, minimal digebukan heula. Rasa. Ketika kita ditanya cinta tidak kepada baginda Nabi, pasti jawaban orang itu dari mulai yang kecil hingga sampai yang dewasa, jawabannya pasti cinta. Tetapi istilah cinta itu memang sesuatu yang paling mudah dikatakan tapi sulit untuk dibuktikan. Numpang gampang-gampang nak mengungkapkan itu ungkapan kata cinta. Bororaah anak dewasa, bororaah jelema anu normal, terkadang nu gelo di pepatahan I love you gitu sih. Cinta gitu atuh padamu gitu. Atau anak ibu gitu. Cinta. Udah leutik 3 tahun, yang penting bisa ngomong, diajarkan tidak berbicara aku cinta padamu atau aku cinta bisaan. Nah, makanya sesuatu yang paling mudah itu adalah mengungkapkan kata cinta. Ngan anu paling hese mah madu ngasupkeun benang kana jero kana liang jarum eta hese mah. Namun sebab ngasupkeun benang kana liang jarum, komo jarumna jeung kecos leutik teh itu mah terbatas. Nah jangan di dalam anu bolodok dulu terkadang anu terang sulit komo anu buta beneran tapi mengatakan cinta ngomongkeun bogoh ka jelema ngomongkeun I love you boro-boro jelema anu beutak nu baong ge bisaeun boro-boro jelema gede boro-boro jelema jembrong budak leutik karak bisa ngomong bisaeun. Nah sekarang ieu kategori urang teh mengungkapkan cinta ka Kanjeng Nabi. Pertama, apakah kecintaan kalian itu sebagai anak kecil? Apa sebagai orang gila? Atau sebagai orang dewasa yang normal? Apa memang punya tujuan? Budak leutik, cinta gitu, cinta. Tanya, apa harapannya? Apa keinginannya? Ada bisa, mau bisa ngungkapkan. Nu burung soba, aku cinta padamu. Tanya maksudnya tujuannya, mau bisa. Sanajan jelema dewasa ngomongkeun cinta itu mesti diklarifikasi. Tujuannya apa, seperti apa, buktinya apa, seperti itu kan. Nah seperti itu. Aya awe geulis oge di palabuhan ratu. Teu pantes lamun urang can nempo langsung cinta walaupun emang geulis. Langkah kita itu harus penasaran, datangan ke pelabuhan ratu. Biasana buaya mah tiba heula, aduh, memeh ka imahna, ditong heula imahna bisa kiloan deui wah itu imahna. Oh, iya imahna teh bener gedong. Nih.
Pengalaman sim kuring baheula lamun ngeceng awewe tarawaka langsung ka imana madu bener tuh tanya we mah tara. Pertama kali langkah buaya untuk mendapatkan cintanya wanita itu tara langsung nembak nu diarah teh sok babaturan deukeut heula. Bener tuh? Langkah pertama itu ketahuilah siapa kawan temannya wanita tersebut. Karena dengan kita berdekatan dengan kawannya, berdekatan dengan sahabatnya, kita akan leluasa untuk mengetahui apa kesukaanna, naon karesepna, naon hobina, hayangna dikumahakeun eta awewe. Dengan cara seperti kitu mah teu isukan page tah harita keneh kurang dibawakeun ditarima cinta. Orang jadah ngomong langsung cinta. Langkah pertama kita penasaran. Dan orang yang netral, orang yang sempurna pemikiran, nah ketika tahu bahwa itu rumahnya orang yang paling cantik, karena beritanya seperti itu, mau gurasak gurusuk, mau gedebag-gedebuk, mau rusuh, asup ka jero neng, aku cinta padamu, wah, sakumaha kasep, sinting, gitu begitu deh. Siapa lu? Lu memang tampan, tapi lu gak berakhlak dong. Pan gitu men ngomongna, lu punya apa datang ke sini? Lu punya pekerjaan apa? Lu titel apa? Gitu kan? Lamun ngomong saya RT, geus presiden datang ka dieu. Geus raja datang ka dieu. Kamu kasebutkeun saya tukang tahu, tukang tahu. Lu boga showroom geus ngalamar ka dieu, karak tukang tahu bari asup teu assalamualaikum acan, bari ngungkapkeun cinta, kira-kira seperti itu. Nah, makanya langkah pertama untuk menggapai cintanya seseorang dan ungkapan kita agar supaya diterima itu harus ada trik-trik siasat-siasat yang cantik. Datangan babaturanana. Tanyakeun, ari si Neng itu karesepna naon? Baso, tah inget baso teh teh kabeukin awewe geulis. Awewe eta. Terus warna favorit yang dia cintai apa? Warna pink. Warna pink. Nu asalna sok make baju hideung. Geus nyahoan awewe geulis eta sok make baju pink. Ulin make baju pink anu diganti. Lalaki teh euy. Aduh, rek awewe numpang na. Jadi dagang tahu make baju pink kana. Masya Allah. Yang paling baik itu adalah deketi sahabat. Nah, deketi kawan. Nah, apalagi sahabat cewek itu teh jelema nu dipercaya ku manehna geus mantep lah. Beunang eta babaturanana sekaligus beunang hatena we geulis eta. Nah gitu mah Ayong. Emang gitu siasat buaya. Siasat. Kumaha bapak baturana jeung Kita kembalikan lagi lah. Contoh itu cukup apa ente kira-kira? Cukup dah. Ka hartos tuh. Kita cinta kepada baginda Nabi. Cinta ka Rasul. Semudah itu kalian mengatakan aku cinta ka Rasul. Kapan kalian bertemu dengan Rasul? Duduk bareng jeung Rasul, berjumpa dengan Rasul, bareng hidup jeung Rasul. Iraha. Can pernah dengan Awas. Namun kita mah pernah bareng jeung Rasul, Anda mengatakan cinta pada Rasul, bukan salut lagi, takjub, ajib, luar biasa karena keimanan Anda itu bukti. Betul? Ya mana seperti itu? Urang cinta ka Rasul, iraha penak jeung Rasul, iraha berjumpa jeung Rasul. Jangankan hidup bareng di masana, jangankan bertatap muka seperti kieu urang. Teu ngimpi-ngimpi acan, sekalipun dina mimpi, jika satu kali saja kita berjumpa dengan Rasul di dalam mimpi jadi wali. Bila malu pernah mimpi jeung Rasul jadi wali langsung, jadi kekasih Allah. Nah, kayak gitu. Sebab impian selain daripada Rasul, apa selain daripada kebaikan yang kita impikannya itu pasti ke di setan. Di setan, awas hati-hati. Rasul menjelaskan setiap impian yang bukan merupakan kebaikan pastikan eta datang hati setan. Karena setan mau bisa menyerupai Rasul. Oleh karena itu siapa orang yang pernah berjumpa dengan Rasul walaupun di dalam mimpi, maka itu Rasul kenyataan. Kita dihukumi sebagai status kekasih Allah Subhanahu wa taala karena berjumpa dengan kekasih Allah sekalipun di dalam mimpi. Nah, orang cinta ka Rasul can pernah ningali acan, ieu jauh pembuktianana. Lamun teu ditata remaja, masa muda, budak generasi ayeuna cilaka jadi. Insyaallah. Nyahoan Rasul di mana? Apaleun Rasul di saha? Kamu bari budak teu ngararaji. Kumaha carana agar supaya berjumpa dengan Rasul? Geus teu aya Rasulna oge. Nu jarah ka tanah suci, nu jarah ayeuna ka Mekah, ingin berjumpa dengan Rasul, sanes sujud seperti kieu, tapi ka makbaro kamakomna itu seakan-akan langsung bisa berjumpa, tapi kan tertingali orang Rasul teh seperti kumaha kasetna, gagahna, pinterna, wujudna, cahayana dan sebagainya. Nah, oleh karena itu ketika orang belum pernah meniru Rasul,
Karena dia itu belum pernah melihat Rasul, maka kecintaan mereka itu bisa batal. Ribu, itu mah ibadah oke. Jangankan 1 tahun, 2 tahun, 70 tahun, ribuan tahun ibadah dilaksanakan tanpa ada goresan. Hati ini cinta ke Rasul, bari bukti ngalaksanakan percis kos Rasul, di hati gambaran Rasul seperti itu, maka bisa batal kecintaan orang. Alternatif yang paling baik pada masa ini, khususnya ke generasi, orang sok benahi bahwa kecintaan Rasul itu tidak mungkin terjadi jika kita tidak mengetahui Rasul. Carana kumaha atuh cenah jang ceuk mangaduh teh. Carana wajib daek teu daek kudu nyaho gambaran Rasul seperti kumaha, carana Rasul berpakaian seperti kumaha, karesep Rasul seperti kumaha, orang yang dicintai Rasul itu siapa dan apa, terus kemudian Rasul menganjurkan seperti apa dan sebagainya, itu kudu nyaho. Mun teu nyaho borora dicintai ku Rasul, terkadang orang dibenci. Allah sih mengaduh kade. Siapa sekarang yang jadi pengganti Rasul? Meneruskan Rasul. Nu cara Rasul saha? Tingalikeun al ulama umana Rasul. Pertama, cing nyaho bahwa ulama, para kiai, ustaz ajengan, orang yang berilmu itulah orang bukan hanya sebagai pewaris tapi umana Rasul yang dipercayakan Rasul. Nu dipercaya ku Rasul teh para alim ulama. Titipan Rasul teh eta. Orang yang dipercaya Rasul itu para alim ulama. Bahkan hadis mengatakan warasatul anbiya, ulama pewarisna nabi. Nah, jika kita menginginkan kecintaan kita itu diterima oleh Rasul, lihatlah ulama. Tanpa ulama, gayana ulama nu bener pasti eta gayana sosok Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terutama para duliyahna, para habaib, para nasabna, nasab keturunanana, geus moal terlepas di akhlak eyangna. Dalam urang hayang cinta ka Rasul kudu nyaho. Di antarana tingali ulama. Itulah sosok sebagai pengganti Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hingga sampai menurut Kangjeng Nabi, man nadoro ila wajhil alim nadrotan papariha biha. Khalaqallahu min tilkan nadroh malakan yastaghfiru ila yaumil qiyamah. Ceuk Kangjeng Nabi saha jelema nu ningali beungeutna jelema alim, awas. Alim itu, ulama itu kata jamak, kata banyak daripada kata alim. Lamun alim itu hanya pintar, hanya orang yang paham agama. Jika ulama itu diglobalkan, jadi para orang-orang gegeden, para orang-orang yang berilmu, itu seperti itu. Jika orang melihat muka nak jelema alim, jelema pintar, kiai, mun aya ustaz, nadrotan papariha biha, ngan pandangan anak menyenangkan mengadu. Menyenangkan kumaha teu sinis. Kan aya pandangan teh meureun aya dua. Pandangan mengadu ka abdi misalkan contoh. Itu dimaksud dengan pandangan apa? Mun pandangan sinis kan beda teu kitu. Pandangan sinis teu kieu, meletet gitu kan aya hasud, aya dendam, aya apa? Aya kagorengan. Seperti urang ka awewe memang gitu seperti itu. Pandangan itu aya dua. Aya pandangan kitu ngaherankeun, pandangan wow aneh, pandangan gitu kan itu rupa-rupa. Nah, ketika kita melihat muka orang alim, nadrotan papariha biha, lalu di hati kita itu sejuk, maksudnya nikmat, ditujukan, senang ningali wajah ulama mah, bisa senang ningali beungeut ulama karena orang nyaho bahwa ulama teh warasatul anbiya, bahwa orang teh yang diterima cinta ku Rasul, da batal lamun urang cinta ka Rasul teu nempo Rasulna. Sebagai ganti Rasul itu adalah para ulama. Tempo kiai teh tak kudu tingali Rasul dina hati teh demi cintaku padamu. Nampo alim ulama dina hati kitu demi cintaku padamu. Muna ka saha eta? Muna ka saha? Mongkana ka Rasul muna teh demi cintamu, cintaku padamu. Tak itu. Maka khalaqallahu min tilkana roh malakan. Satu kali memandang alim ulama, maka ku Allah dijadikan atas pandangan ini malaikat yastaghfiru lahu ila yaumil qiyamah. Nepikeun ka satungtung ieu alam dunya masih kene, malaikat ngajedog pametakeun hampura keur urang nu nempo alim ulama. Aduh, subhanallah. Luar biasa teh? Luar biasa teh? Eta teh nempo kiai, lain nempo RT. Nempo kiai, lain nempo RW. Nampo kiai masa kali dijadikan dihodaman ku Allah melalui malaikat nepikeun ka kiamat meta hampura ke urang untung teu. Untung eta luar biasa ya kiai ulama masya Allah. Nampo kiai sakali sapandangan teu berulang-ulang nadrotan papariha biha tibang ukur. Wow, geus sakitu lah. Tibang wow we meureungan.
apa di depo. Wah, berarti Kangjeng Rasul teh sosokna, gayana dan lain sebagainya minimal seperti itulah minimal. Maka Allah mutus sebagai utusan anu ngahodaman urang berupa malaikat minta hampura nepikeun ka kiamat. Maka ieu rek dosana sabade kumaha, yang penting ulah musyrik jeung lain dosa-dosa gede ayeuna ditempokeun ka kiai. Lain kuring maksudna mana di dieu aya guru urang di jero aya. Ayo orang alim bagian daripada alim, mudah-mudahan kan santri meureunnan keur belajar keneh. Iya TKB setelah kembali di dia yang penting mata ieu teu ditinggalikeun kana maksiat, barokah hodam da penting teu kudu ngawaleuwit mana teu kudu. Dibere hodam, maka lamun aya santri nu hayang ngagablegan hodam, tempo we guru maneh sorangan. Penpelek. Teu kudu make hodam budak duit sagala rupa, komo hayang miara jin bah. Jin leuwih mulia mana jeung malaikat? Jin mulia mana jeung malaikat? Mending kene tepo kiai dibere hodam malaikat. Gusti Allah bisa dititah teu bisa dititah eta mah da tugasna titah minta hampura dosa urang ngungkul. Balik ti dieu Ausman balik ka imah eta mata ieu teh langsung dijadikeun ayeuna keneh eta aya digigiereun aya digigiereun percaya teu? Percaya teu? Ieu Rasul ceuk moal gagal hadis mah eta. Kan kade sukan pageto make kacamata hideung lah. Make kacamata hideung mah tuh katempokeun bikin jelas. Batur teu neuleun pan urang jelas urang cileng ka mana-mana. Nu pupuna mah pareunkeun dina maksiat. Selama urang can dideulekeun mata ieu kana pamaksiatan, malaikat terus nunutur ka urang ka mana wae. Tapi sakelas nempo pamaksiatan komo bari dihaja leupas si deui. Da malaikat mah najiseun ka jelema anu bobolopat ku dosa atau kana maksiat. Sebab malaikat makhluk paling suci. Malaikat mah paling suci. Nah, ketika itu ketahuilah bahwa ternyata cintana urang ka Kangjeng Rasul teh tidak akan diterima kecuali kita itu mengetahui seperti apa Rasul, bagaimana Rasul, kesukaan Rasul apa. Di antaranya kesukaan Rasul itu adalah warna putih. Pakai pakaian putih. Lial basah hiya hukum. Sehingga sampai selama hidup pakai. Arek salat pakai baju warna putih. Rek sare pakai baju warna putih, terutama pakaian bodas, peci bodas. Wah, peci bodas tah ieu tah, ieu lain bodas belang eta, tapi aya bodasan. Bodas atau polos, ngerasan bodas, pakai sunnah hukumna. Awas hati-hati. Hukum pakai baju apapun yang dipakai, apalagi terutama dalam sholat, bagus. Karena warna putih, warna yang dicintai oleh baginda Nabi besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Boro-boro rek sholat, rek KWC, pakai baju bodas, kopiah bodas, sunnah tetap. Mana dalilnya? Iyal basah ya hukum. Selama sia masih kena hirup, pakai ari di WC hirup kena tuh. Hirup kene teu, urang asup ka WC rek mandi atau rek nagog rek modal hirup teu. Duh bae mah bisa modal moal ka kumaha ge. Berarti ketika di WC masih kene hirup, masih sunat pakai pakaian bodas. Kantos. Ketika urang asup ka WC make baju bodas, make kopiah bodas, dibandingkeun jeung jelema nu di masjid keur salat make baju belang, di dieuna gambar coblos. Jangan lupa coblos. Dipakai sholat baju gitu, kopiah belang teu puguh, keur sholat awas. Jelema di WC make baju bodas. Allah cintaan keneh kanu keur modal, sebab nu modal make warna baju bodas. Awas, lain cinta karena kondisina. Cinta karena kondisina mah pasti cinta karena sholat. Sebab komo bari sholat di masjid mah, sebab masjid Baitullah, masjid rumah Allah. Bari keur ibadah bener eta mah mendekatkan diri ke Allah. Tapi lain dina kondisi, tapi dina warna baju. Awas hati-hati kartos. Allah cintaeun keneh ka jelema nu keur ngising warna bodas daripada salat anu warna acak-acakan. Komo meureunan lamun keur salat bari make baju warna bodas, kopiah, bodas sorban, bodas awak. Oh atuh hapur eta. Kartos ya kartos, Rasul itu wajib ditiru bagi umat yang menginginkan menjadi sebagian umatnya yang bisa diakui di yaumul kiamah. Mudah-mudahan urang kasupkeun golongan umat Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iltami surid kabi nikah. Nikahilah perempuan, nanti suatu saat kalian rezekinya akan berkembang. Sebab sirorukum kujamukum, seburuk-buruknya kalian numpang goreng-goreng nate jombloan-jomblowati. Sebab yang dilakukan rokatan min mutaahilin khairun min sab'ina rokatan min ghairi mutaahilin. Orang yang sudah menikah, orang yang sudah bergandengan, orang yang sudah punya istri melakukan sholat 2 rakaat lebih baik, lebih unggul dibandingkan jomblo anu ngalaksanakeun sholat 70 rakaat. Aduh, lain kabeh kiai. Di antara
dina ibadah eta kade barikeun aduh Gusti kawin mapannya boro-boro rezeki nu lain rezeki pertama we dulanan mah aya nu ngaranna bulan madu aya nu ngaranna bulan madu honeymoon dan lain sebagainya aduh Gusti bahasa ge kan ayeuna ta bahasa nu bakal terjadi seindah mungkin direkayasa dipercantik diperbuat dan hati-hati eta teh kudu diabadikeun kudu istiqomah hati-hati akan muncullah suatu saat di kemudian hari saling keterbukaan tapi yang perlu dijaga adalah kita itu menjaga keidealismean pribadi walaupun memang dampak ke depan nanti akan ketahui kekurangan dan kelebihan anak jadikan kekurangan suami menjadikan kelebihan kita dan kelebihan kita jangan sampai diketahui kekurangan oleh suami itu akibat daripada kita menyikapi sesama dengan sesama manusia dengan sesama manusia sesama jenis dan juga lawan jenisnya itu saling memaklumi. Kade mulai di ayeuna ulah ayeuna papa sayang, bebek dan lain sebagainya. Kayak maka itu nama masyaallah naudzubillah min dzalik wani nyebut ngarang. Teu nyebut ngarang geus ngahina teh naudzubillah summa naudzubillah min dzalik. Ulah sampaikan ka kitu, itu rentan akan pernikahan. Engke bijeulna teh kalituna teh wah sikapna sikap ayeuna Fir'aun kali itu nanti anu jahiliyahna berkembang kembali dan lain sebagainya mudah-mudahan pernikahan ieu yang Ukman sareng Neng Alia ku Allah Subhanahu wa taala sing sapertos pernikahanna Siti Julaiho sareng Nabi Yusuf atau sehingga sampai puncakna sing sapertos pernikahan Kangjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam balik deui tah tamisul rizqa binikah carilah rezeki gapai rezeki udah rezeki urang ku cara menikahi wanita. Nganikahi wanita itu yang paling inti di dalam pernikahan itu setelah akdu nikah kita harus tahu, harus ingat akan muncul beberapa tanggung jawab antara urang jeung awewe. Lain awewe hungkul nu ditanggung jawab urang teh, tapi urang pun bisa dipertanggungjawabkan tah ku awewe. Jadi nyahona urang cenah lalaki sebagai tanggung jawab awewe, awewe ge tanggung jawab urang kena. Urang nanggung jawab awewe, awewe nanggung jawab urang. Dalam arti ketika wanita setelah ditikah, hati-hati. Maka lalaki nak keluar imah, tak eta nu aya di jero imah, saeusina naon bae hayam manila dan coet. Parabot, lampu, listrik dan lain sebagainya kotok aya di jero kudu dijaga. Katos. Gimana lalakina keluar, ngilu ngoloyor jeung awewe na keluar. Mumpung salaki urang eueuh cenah. Tarap jaga eta majikan gitu kan. Aya. Teu saeutik kan jelema aya mah jahiliyah eta jahiliyah. Nagog di nagonggo batur atau asup ke imah batur ngompreng mumpung sakit eueuh cenah. Nah itulah jadi menjaga rumah tangga itu bukan hanya oleh suami tapi justru nu paling berat mah di awewe. Karena wanita itu paling rentan awewe mah godaan upaya setan itu yang paling semangat, yang paling sugesti di wanita. Maya isa syaiton min ahadin illa atahu min kibali nisa. Setan lamun can mamang papangi jeung awewe itu proses penggodaanana teorina ngajebakna jelema lemah. Tanagaan. Setan ketika belum berjumpa dengan wanita ngagoda jelema ngajoga umat khususna lalaki lemah teu bisaeun. Tanagaan setan kecuali setan sudah berjumpa dengan kaum wanita. Maya isu syaiton min ahadin ila atahu min kibari nisa. Setan mah naon lamun awewe mah. Laulal mar'ah la dakhala rajul aljannah. Lamun lain karena awewe kami lalaki masuk surga. Lamun lain penyebabna awewe lalaki pasti ibadahna lempeng, pasti dijamin asup ka surga. Itulah jadi wanita itu sebagai daripada godaan. Titipan, godaan, amanah dan lain sebagainya. Berkah juga komo bari geus dikawin atazwid barokah kan. Pernikahan itu menikahi wanita itu bijil keberkahan. Wanita itu dijadikan umpan sehingga sampai an-nisa habailu syaiton. Awewe dijadikan umpan setan. Ya setan. Umpan setan coba tempokeun dina iklan. Ka iklan rokok padahal umumna rokok teh keur lalaki. Bari sok aya ge sebagian awewe nu ngarokok tapi lolobana diiklankeun ku awewe. Iklan mah babang sumut nu diiklankeun bitis awewe. Nah hubunganna cuma rokok jeung bitis. Itu jadi habailus syaiton. Tipu daya setan, eta perangkap setan itu mudahna, lancarna adalah wanita awewe. Sehingga tinggal di ayat Al-Qur'an. Ini Allah geus dibejakeun. Inna kaida syaitoni kana dha'ifa.
Hei, lamun nu sok maraca Quran, kudu nyaho ieu teh. Kita agar supaya nyaho. Najan urang boga pamajikan, awas hati-hati. Baca Al-Qur'an coba inna kaida syaitani kana doipa. Bisa yang nyaho tipu daya perangkapna setan itu doipa, lemah, mudah, gampang ditepis. Ayat kursi ge kabur setan mah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Lompat setan mah. Lemah, maka dulu tipu daya setan mah lemah cek Allah. Wa inna kaidakuna adim. Tetapi sing kadeng cek Gusti Allah. Tipu daya para wanita itu dahsyat luar biasa. Logikana mapadlan naon pangna Allah nyebutkeun bahwa tipu daya setan itu lemah, tipu daya wanita itu dahsyat. Pikir atuh, pikir. Arti setan aya bujuran lu. Oh, setan aya ilmu mancungan teu? Setan senyumna manis teu? Setan kasebutkeun geulis teu? Setan aya antingan teu? Matana burileuk teu? Teu kadoleh bujur-bujurin aja. Tapi tinggal di wanita. Makanya setan itu lemah tipu dayana. Tetapi saat ketika setan melihat wanita, berjumpa dengan wanita, sekalipun wanitana bopeng, hidup, penek, pesek dan lain sebagainya, cek nafsu mah kira-kirana muncan dientepan ku setan mah teu pikahayangeun. Bohai, boro hayang. Jadah teu hayang. Mun aing. Baheula zaman santi maaf. Ya, iman kana udah klareutik bare zaman santi tapi aya babaturan ki aing lamun bogo kasih itu can dipek-pek hulu kontol aing. Saking ku goreng-gorengna. Kota istilah kitu, masih ampura ini mah jasa ieu. Ampura ya. Tapi awas hati-hati karena habail syaiton, anisa habail syaiton tipu daya perangkapna setan. Rek sakumaha butut eta awewe geus dieunteupan ku setan karena memang target pertama sugesti setan itu adalah wanita. Awas hati-hati. Pecak sakumaha awewe goreng. Deketkeun jeung jelema nu normal. Tong jeung burung, jeung jelema nu normal. Deketkeun. Bah, boro-boro saminggu 2 minggu, 2 jam 3 jam oh sasaha. Masya Allah. Teu percaya teu nyamak kaca. Teu percaya. Nu geloge geus anakan. Da moal mungkin kudu gelo deui. Rasa ketika setan eunteu sebab setan itu lemah, tidak ada daya. Upayanya cukup digunakan untuk tugasnya yang tertentu ketika menggoda Adam, ketika menunggu lelaki. Awewean mah lemah teu bisa nanaon. Jadi setan lamun andai kata alam dunia ieu awewean nganggur lah kira-kira kitu. Duh, atuh eueuh merewekan macam setan aing rek kumaha ngagoda. Kiai pan meureunana hancurna reputasi nama baik cilakana aya ku awewe. Pejabat kan dan korupsi, terus apa lagi cilaka, terus tidak adil, dolim dan lain sebagainya. Awewe, tukang tani, bongseng serang rumah tanggana, gonta-ganti pamajikan, awewe. Nah seperti gitulah. Jadi hati-hatilah karena ini terus penting nih di desa. Saja ya Mas ya. Saja. Jadi kewajiban yang paling rumit, yang paling harus dijaga itu adalah wanita. Lalaki mah geus bubuh lah, umum, nu bodoh, nu ngarti, dak leutik kolot nyaho. Seorang pemimpin. Lalaki mah seorang pemimpin, tapi kepemimpinan eta bakal rusak tergantung awewena. Mau jadi pemimpin yang baik ketika wanitana ngadoktrin sehingga sampai mendominasi karena penguasaan sebagai lelaki. Matakan wajib lalaki mah tong eleh ku awewe. Ketika lalaki eleh ku awewe diancam lagi Kangjeng Nabi hancur rumah tanggana. Wah, tapi ketika awewe camedun, lalaki rek usaha, eta mata kaheureukeun kana rezeki. Mata kaheureukeun kana rezeki. Makana awewe baheula, awewe ulama baheula amanat pesena ka salaki nu arek usaha. Teh kieu yeuh dengekeun. Iyyaka wa kasbal haram. Ya, urang teh mah. Hati-hati ya. Kau mengais rezeki, kau nyari rezeki, hati-hati jangan bawa rezeki haram ke rumah. Awe mah lama kitu. Nah sebabna fa inna nasbiru alal ju. Sebab sayang, ieu ulama baheula ieu dipesankeun ku awewe, ku pamajikanana seperti gitu. Iyyaka wa kasbal haram. Beb, sayang, hati-hati ya. Sekarang kan engkau mau berangkat mencari rezeki, jangan bawa rezeki haram ke rumah ya. Fa inna nasbiru alal ju wala nasbiru ala nar. Sebab aku masih kuat 2-3 hari tidak makan, tapi aku ketika memakan barang haram tidak kuat menahan panasnya neraka. Awewe soleh mah kitu. Awe zaman ayeuna Kang, arek usaha kudu hasil. Awewe mah teh nyaho-nyaho Kang.
Rek kumaha naon, rek usaha naon, rek ladang naon, duit kumaha, nu hejo, nu bodas, nu kencing, nu receh, sugan duit juri gadang ka dieu kan. Oh, eta awe haram jadah nu kitu patut mah. Ilakakeun aja. Duit naon we Kang, rek ladang geusik sugan. Rek ladang roti, rek ladang cau, rek ladang naon. Sugan kumaha sia, da aing geus aya ka imah mah, ku aing di balanyakeun. Jadi kahakanan, daang jeung kabehan, budak lapan teu meunang eueuh Kang. Oh, zaman ayeuna. Zaman baheula mah lain kitu. Wasiat amanatna ge ka salaki. Iya ka wakas bal haram ya bebek. Engkau mencari rezeki jangan sampai membawa barang haram ke rumah ya beb. Pak Inna nasbiru ala saya kuat 3 hari 4 hari. Seumur hidup tidak makan saya kuat. Awi baheula. Wala nasbiru ala. Nah, tapi saya badan ini diduruk di neraka moal kuat saya. Makanya salaki baheula mah saroleh karena awewena. Salaki ayeuna mah barurung karena Allah bisa tuh urang maraban anak pamajikan tega teu ku barang anu menang mau. Tega teu, moal tega. Tapi teu saeutik tukang dagang ngaliwatkeun salat waktu zuhur asar hasilna dibikeun ka pamajikan. Apa eta teh haram? Ayam. Kokek lohor diliwat. Yang penting roti beak, yang penting sendal beak, yang penting tahu beak. Saminggu kirimkeun ladang teh salat kabeh. Dikirimkeun ka pamajikan, majarkeun teh ladang usaha. Beunang jual beli roti, jual beli sendal, jual beli tahu. Heeh. Nu dijual mah tahu. Hasilna duit. Tapi eta tahu bisa laku karena sia lewat salat. Sendal beak sia lewat salat. Salat hak saha? Hak Allah di badog. Cau batur dituar diparabkeun mah teu wani. Majar eta menang badog tapi ngajual roti, ngajual sendal, ngajual tahu, ngabadog waktu Allah teu rasa haram. Aya kitu. Loba. Jika teu haram, naon beda nama ngaruang cau tangkalna dijual cauna dibikeun. Cau saha eta? Batur. Cau batur, duit teh teh usaha. Nu batur dibikeun ka pamajikan. Barang nu didaang ku pamajikan eta barang subhat, barang halal atau barang haram? Haram. Da jual beli teu sah jual beli na ge. Urang kokek jualan, dur bedug lohor kagok liwat. Beak geus duhur, asar lewat dan lain sebagainya, salat saminggu bikin ke pemajikan. Ladang naon eta? Duit ladang naon? Ladang maok. Ngan lain maok duit, tapi maok waktu Allah tah bangsat numpang buruk-buruk teh bangsatna nu kitu rupana. Salat singkade hati-hati. Loba pan papatah oge di zaman baheula teh ka zaman ayeuna. Loba papatah menyebutkan salat jang salat. Sanajan maneh rek di Palembang rek di seberang usahakan wae ulah poho salat 5 waktu, benar. Makana salat we getol jelema teh. Memang eta mah getol, da amanat wasiat kolotna salat 5 waktu dilaksanakeun. Tapi eta budak salat teh salat hukum, teu diilmuan, da teu ngaji teh ya, da wasiat amanat kolotna kitu teh ya. Yang penting maneh mah salat we lah. Salat rek kumaha wae ge, di mana wae ge, jadi salat mah gampang ieu. Atuh dedek ulang getol salatna, ngan hanya kal teu diilmuan. Salat nu teu diilmuan, ceuk ulama, man amila bi ghairi ilmin junun. Jelema naon bae sikapna, ngalakukeun ngalaksanakeun naon bae, komo bari dina salat teu diilmuan, junun nu gelo. Moal ditarima amal apapun yang tidak disertai dengan ilmu, yang tidak dibarengi, yang tidak diisi syarat rukunan, maka tidak akan diterima. Boro-boro edan sanajan jelema normal oge, alasanana moal ditarima tetep. Kahartos. Puasa dilaksanakeun jangankan 100 200 tahun, ribuan tahun ibadah teu make ilmu moal ditarima. Ayo kita bareng yuk mengantarkan kepada logika. Coba di urang di Sukabumi di Bogor loba pabrik PT. Kebenaran di Pangpang menerima karyawan baru dengan persyaratan catatan bla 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 5 ngajajan persyaratan anak. Jol teh mang padlan kali itu, nyiriwi kali itu teu mau naon-naon, teu mau ijazah, teu mau persyaratan apapun, balik di dieu ge. Ya kieu we ukur kieu. Datang kali itu. Jol teh bosna langsung interview jeung bosna ditanya, "Ceuk bosna kieu." Mang padlan asup ka jero diuk, ceuk bosna ditanya, "Mungkin moal seperti kieu." Cek bosna, Anda kesini mau apa? Cek Mang Padlan, saya mau melamar kerja karena saya tahu di bawah ada pengumuman menerima karyawan baru. Cek bosna, oh iya,
Anda akan saya terima cek bosan. Asal catatan Anda tidak bisa apa-apa. Mungkin tuh. Mungkin tuh. Anda akan saya terima kerja di sini tapi Anda harus tidak bisa apa-apa. Bos sehat, bos goblok. Bos sehat, bos goblok. Nu goblok bosna atau anu ngalamarna. Duana ngasinting. Kapan geusnya oh berenang dihanap nage persyaratanana aya 5. Datang kadinya teh mau naon. Bos nade asal maneh teu beugug naon-naon ditarima. Bos naon kitu patut. Aya gitu. Mungkin tuh. Mungkin apa teh mungkin? Geus logika teu kudu tamahan. Amal nu teu make ilmu moal ditarima. Manfaatna ngasongkeun motor anu butut. Lain butut ngasongkeun motor nu mogok. Dibikeun ka jelema ieu. Ieu teh sakola mekanik, teu diajar ngabengkel, teu kieu we kayanana. Cepandan teh mah apa ngomeahkeun motor teh. Dioprek. Saminggu teh hirup-hirup kaleuwih baud. Nu tolong saha? Duana kan tolong lah. Geus bukunya. Oh, teu sakola, teu begugeun. Ieu geus bukunya oh aing teh. Aduh Allah. Kahartos ibadah geus sabaraha ribu tahun amal ngalaksanakeun ibadah. Geus sabaraha ribu tahun. Allah masrahkeun tugas ka urang bentukna ibadah, contoh modelkeun salat, dilaksanakeun urang mulai dari para balik hingga sampai sekarang. Iraha pernah ngajedog di tempat pengajian. Iraha pernah nyorogkeun Fatihah supaya bener rukun salat. Iraha pernah nyaho urang pada pembatalan salat kudu. Geus dibejakeun ku Allah, wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a. Makana baca Quran coba. Allah geus ngabejakeun hei makhluk, sia kabeh nu aya di alam dunia, kabeh melalui proses penglahiran inung maneh dina rahim dikaluarkeun ku aing. Syariatna inung maneh teh la ta'lamuna syai'a. Teu gablek naon-naon, teu mawa naon-naon. Nu jadi kiai ayeuna baheula selama dikandung teu masantren di dieu teu. Tukang bubur, tukang cuek, tukang tahu, tanya Mang Fadlan. Akhirnya jadi tukang tahu, baheula selama dikandung pernah dagang tahu teu dina geureubeuten? Geuningan. Berarti eta bisa dagang tahu proses di dunia selama diajar. Nu jadi RT, nu jadi presiden, nu jadi pejabat, hasilna kitu teh diproses sebagai upaya. Nu jadi kiai ayeuna itu ke proses heula. Matakan lamun jelema can pernah cicing di pasantren, hirupna teh daek ngaji, bisa dipastikan ibadahna moal bener, moal ditarima. Nah make kitu, Allahu Akbar. Sok loba bahasa. Atuh gampang cenah ujang salat mah tempo batur rukunya ruku. Tempo batur sujudnya sujud. Atuh tempo batur assalamualaikum assalamualaikum. Geus we nempokeun batur, kopiahna pada itu jangkung, sopana agak bray. Terus jubahna bodas, body hade nya body nage panjang sakieu. Takbirna tarik dan lain sebagainya. Nggak saya tuturkan itu piraku salah Mang. Lain masalah salah yang bener. Masalah piraku jeung piraku mah tergantung maneh lah. Rek percaya gae rek henteu gae. Kan percaya mana jeung kata-kata Kangjeng Nabi. Jeung Kangjeng Nabi lawan aja Musa. Seandainya Nabi Musa diturunkeun deui hidup dengan kita, fatabatumu wa taraktumuni. Terus orang pipiluan Nabi Musa dituturkan sikap Nabi Musa, pipiluan sakumaha Nabi Musa ladolatom yakin saria bakal cilaka. Nabi Musa geus nabi maksum rasul nu dijamin benerna ketika dituturkeun pada zaman ayeuna mah sesat. Komo deui bah takokan, komo deui bah terong, komo deui bah leuncak, komo deui bah kali teu ngaji. Mata kalau tuturkeun la usula ila nalikul lima mulin illa bi mutabati rasul. Aya rel nu paling benar untuk menggapai kesuksesan, keselamatan, keinginan yang sempurna, rahmat Allah kecuali dengan mengikuti rel Kangjeng Nabi. Selama teu wauheun jeung Kangjeng Nabi, selama lain kiai teu ngaji, teu wajib diikuti. Mun hayang salamat. Sanaja Nabi Musa nabi lain, maksum lain, rasul lain. Pasti benerna teu diturutan ku urang dituturkeun sesat. Komo bareng jelema nu teu ngaji. Cak-cak ninu ngaji ge baru sesat. Kau malah teu? Maka hati-hati. Terus sikap urang kudu kumaha? Sikap urang wauhkeun jeung generasi gaganti sebagai pewaris Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. STG bikin surat tanda ngaji. Awas hati-hati. Surat tanda ngaji urang sebagai umat Kanjeng Rasul tujuanana hayang wauh jeung Kanjeng Nabi. Berarti poin terbesarna
jelema moal bisa papangih jeung Rasul karena moal mungkin cintana diterima selama manehna teu beli ka Rasul. Ngawawuhkeun ka Rasul wajib hukumna agar supaya cinta urang terbukti di antarana hayang nyaho jeung Rasul teh nyaeta datang ka kiai ngaji jeung kiai bareng diuk jeung kiai dengekeun surat ti Rasul ku kiai ieu hadis-hadis teh surat ti Rasul. Bangga lamun di suratan ke orang yang kita cintai. Allahu Akbar. Dibolak-balik zaman baheula aing. Geus ratusan kali eta surat di deuleu ditempoan. Kene we. Di minyak deui amuk deui itu mang aduh pernah baheula gitu. Narima surat zaman baheula mah ada HP. Zaman urang mah nya jarang HP lah baheula dibolak-balik we suratnya. Bangga menerima surat dari kekasih. Atuh Gusti nu agung. Jelema can pernah disuratan ku Kangjeng Nabi, can pernah cicing di majelis taklim, ngadenge surat Rasul, ngadenge hadis Rasul, rek kumaha di aku umatna. Itu hadis yang merupakan bagaikan surat Rasul. Jelema saidang-indang teu ngaji, ngaku umat Rasul. Bari Masya Allah, ibadah dilaksanakan jangankan 100-200 tahun, ribuan tahun. Moal bisa asup kana golongan anu tadi dicaritakeun 70.000 diangkat ke Rasul bareng asup ke surga tanpa hisab. Tetapi maaf, sanajan urang jelema neraka, sanajan urang jelema anu ibadah teu ilmuan, bisa wae mungkin asup ke surga, bisa wae ngan kudu geus bersih, digesek dilayak can nepikeun ka bersih mah Allah Akbar daek kitu daek diasupkeun ka neraka heula meh ka surga. Hayang asup ke surga langsung apa yang transit heula di neraka kira-kira? Pada transit di neraka mah urang kabeh hayang asup ka surga kira-kira hayang pangheulana hayang paneuri. Hayang pangheulana paneuri. Najan pangheulana atau paneuri intina asup ka surga mah geunah bener teu? Ka surga hayang dituyun hayang dijejak. Lu geunah dituyun apa dijejak? Najan dijejak ge geunah ka surga mah. Tetap asup ka neraka, daek teu? Hah? Daek teu hayang paneuri, hayang heula asup ka neraka. Bung paneuri, bung heula. Daek teu diasupkeun ka neraka dijejak. Najan boro-boro dijejak, najan dituyun dianter, mangga urang jajab pilih teu terang jalan ka neraka ku abdi dijajab daek. Arab jadah teh hayang. Najan disopanan, mangga salira pangarsa ku abdi dijajab. Pilih teu terang. Abdi mah wawantunanan we wios teu dikulian ge dijajabkeun ka neraka. Panginten aing bilih capek diganong daek. Tuh ka neraka, mah dijajab, disopanan, geus mung komo dijejek. Ka surga mah najan dijejek oge. Mudah-mudahan lah urang mah kasupkeun golongan dijejek kasuk ka surga teh gitu lah. Tapi asup ka surga pan dijejek oge. Lumayan noh. Tah eta nu bahan dijejek teh eta rupa-rupana mah nu ngaku umat Kangjeng Rasul, nu nyanyahoanan ibadah dilaksanakeun tapi teu diilmuan. Kumaha teu carana jang ayeuna? Calik we mangasan di tempat ngaos sing rajin ngaji tujukeun dina hate keur hayang ngabenerkeun ibadah. Najan ilmu urang engke can capai kana hasil atana pican bener ibadah kudu ilmuan pati-pati maot ditanya ku malaikat coceng ibadah maneh mah najan eta dilaksanakeun di ilmuan jawabanana bakal diberi hujah. Mudah-mudahan jelema nu sok naik ngaji mah hujahna bener dieu. Ngomongkeun tong hujahna. Ngomongkeun dong. Dengekeun hujahna jelema nu sok ngaji mah. Mudah-mudahan di akhirat urang beunang hujahna nu modelkeun kieu. Di mana urang ibadah coceng dina ilmu tapi daek ngaji tanamkeun di hati saumur hirup urang moal leupas ngaji karena ngaji teh keur ngabenerkeun ibadah sagala ibadah. Pati-pati maot coceng salat urang teu diilmuan. Ceuk malaikat gagal salat sia eta teu diilmuan. Ribuan tahun salat sia teu dilaksanakeun ngan teu diilmuan. No moal ditarima. Ceuk malaikat. Mudah-mudahan hujah urang seperti kieu. Malaikat tong nyieun ancaman komo bari nyiksa aing boga hujah najan memang heueuh urang teh salat teh teu ditarima buktina teu diilmuan tapi malaikat lain teu hayang aing salat make ilmu teh lain teu hayang aing bener teh aing teh di alam dunia teh masih kene hayang hirup karena aing nyaho ibadah mun teu diilmuan moal ditarima sejak harita aing nyaho ti kiai aing teh ngaji niat teh terus nepikeun ka satungtung urang can mangih kana bener mah moal rek eureun ngaji ngan maot nyamper ti malaikat atau kitu malin salah urang malaikat salah anak maut wani kitu kira-kira mudah-mudahan diberi kawani kitu laporan malaikat kalau subhanahu wa ta'ala ceuk eta Allah malaikat
Ngeus tugas maneh mah bener, maneh ngaraksa bener, maneh ngajaga bener, maneh nyatetkeun bener, nu nyaho eusina eta jelema mah aing. Bener eta jelema teh satungtung hirupna hayang bener ngaji keur ngabenerkeun ibadah ngan ajal geus dicatet ku aing ti heula. Jadi si eta jelema teh lamun ku aing dipanjangkeun umurna mah yakin pasti bisa eutah ibadah jeung ilmu teh. Sebab manehnana satungtung hirup moal eureun ngaji, geus malaikat jing-jing kana surga. Lain ibadah lain sholat lain zakat lain, tapi pangampura. Tah diukna di majelis taklim, diukna di tempat pengajian mah STG surat tanda ngaji ditempuhan ku malaikat sia bener baheula pernah ngaji tempo birit aing. Tempo tuh cenah Mang Padlan babaturan aing masih kena hirup kene, bahkan kiai na sok dibere cai ku urang, aya mah rezeki sok diududan ku urang. Tanya ka kiaina jeung malaikat hangeuk aing malah. Mau naikkan kaki kiai mau bari di dunia kene mah tanggal geus menunjukkan ke Allah. Mudah-mudahan hujah urang seperti kitu. Maka ngaji tong putus-putus. Budak paletik pasantrenkeun urang kolot anu teu kabagean umur usia baheula ngaji sok datangan majelis-majelis taklim komo aya di Cikaduma raya berak moal eureun saminggu teh mutar terus. Mudah-mudahan umur urang nalika ku Allah Subhanahu wa taala dicabut memeh usum bener ibadah sing boga hujahna seperti kitu supaya urang bisa asup ka surga teh lain ku ibadah-ibadah teuing tapi ku magfirah jeung rahmah kasih sayang Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal. Ieu ka hati teu? Ka hati teu? Mun ka hati kieu pesen hati kolot sim kuring teh jangan mun ngaji geus sajam leuwih cenah kira-kira ditanya ka hati geus we cenah sebab ngaji mah ukur tibang ka harti. Ka harti mah benar insyaallah. Harti lamun aya nyebutkeun canggih geus we terus keuna engke cirina eta jelema barat cenah kitu geus sajam can ka harti keneh. Nah mudah-mudahan urang mah di dieu mah sing kasupkeun golongan umat Kangjeng Rasul anu bisa narima kana kasadaran hirup masing-masing. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Sakitu billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.